Pak Luki. Aya naon Jakar? Nempuan si Udin henteu anak kula. Si Udin aing mah neuleuh buru-buru ding neuleuh ka ditu jauh-jauh mata aing geus puguh hurem si Adin kudu make ieu bae, make kacamata. Oh, geus kolot berarti ku maneh mah. Kolot atuh kolot mah sarua jeung dia meureun Japra. Eh, urang mah teu kolot. Wah, puguh lagi geus teu kuat sebenarnya mun aya bidan di dinya nek berobat. Ai, urang ge geus ieu penyakit geus loba. Penyakit naon? Lemah neuneut puguh ge. Naon lemah neuneut aing teh ka hate teh lemah neuneut naon. Aduh. Aduh, aing berobat ki. Hayu burung urang berobat ka mana ieu? Ka mana eta si Udin kitu bae. Aduh. Eh, Din. Din. Eh, naon, Pak? Din. Ka mana? Rek ka mana ieu? Antarkeun bidan ya. Ai kotok mesti parapan utang. Eh, kalau ngahaliweukeun bae, parapan kotok gitu bae. Eh, naon apa naon ya? Atuh oh, apa aing berobat? Oke, baik lah kayak gitu bidan lah tungguan dulu nya. Hati-hati ngahaliweukeun bae nya. Ai Din. Din. Aing doraka ente mah Din. Eh, si Udin mah sakit udah si Udin. Bidan kodong nama eta ki. Atuh atuh kebeneran urang nek berobat urang ka dinya hayu. Ayo sekalian yuk berobat yuk. Sugan bae aya bae di dinya teh bidan aduh teu kuat. Aduh. Ayo Ki. Aja aja Jakar. Ayo. Teu kuat leumpang naik mah iya ya. Aduh. Ki. Leumpang leumpang na gancang gitu mah. Aing puguh setuk ringan ieu cukup sabeula. Urang daftar heula. Aduh, di mana daftarna kitu? Ayo ka dieu heula ieu. Aduh. Aduh. Aduh, aki Kunaon kitu? mentok. Mantak geus kolot kudu bukan duluan. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon, Pak? Aduh, Jakar. Ai kumaneh Sapri atuh handap. Aduh dasar Aduh, ieu kolot. kunaon ieu handap-handap teuing. Heuh nya kolot Ayo goreng ya. Kieu Ibu arek daftar, arek pariksa ieu boga penyakit lemah neuneut. Oh, muhun. Salah-salah namina. Oh ieu. Ieu Aki Japar, Bu. Hijina saha? Aki Sapri, geura manehna kudu geura diberobat ieu. Muhun antosan bae di payun. Nuhun Ibu, aduh geulis amat bidan aki. Mana kitu teh kadeuleuh ku aing mah. Aduh, Kadeuleuh burung. Ayo geus teuing, ayo geura. Aduh, Sapri, tebel amat ieu bidannya. Oh, eta bidan kuat saha kitu geus teu kuat kudu sabeula. Aduh, aing pariksa ieu Sapri. Eh, saha ieu Cakar saha ieu? Ya ya aki aki karesep amat sih ye. Aduh, naon teh nu Ot mani aringut. Kenalan di dia aki. Oh, nek daftar ka dia berobat. Oh, boga penyakit naon kitu? Ku penyakit ieu ieu nu hiji mah lemah dodot cenah. Iya aing lemah neuneut telok make ieu meureun geus kebelnya. Ai sakit tuh. Atuh abi Nur ki. Aduh, rek ka mana kitu Nur? Atuh iya abi gerek periksa kudu teu teu ieu teu men-men. Aduh, teu men-men atuh naonan teu men. Atuh ieu na. Aduh. Nyantosnya rek ka dinya heula rek daftar. Nya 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 nya. Eh, Jakar naon nu teu men? Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon teh? Bu, bade periksa. Muhun keluhanna naon? Keluhanna ieu teu men-men ieu geus bertahun-tahun. Namina saha? Namina Nur. Bara tahun? Umurna 27 tahun. Muhun tangguhan we di payun. Mohon, Bu. Jakar. Nya. Aduh, Rek ka dieu heula nya. Geus dipanggil dah Jakar. Aduh. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, muhun. Calik heula antosan. Nuhun, Bu. Aduh. Di dieu dieu. Muhun. Kebel amat ieu Bu bidan ka mana? Aduh. Oh, Abah, sok mangga tiduran heula. Aduh di dieu, Bu. Aduh, nek dikumahakeun ieu abah mehesan kieu. Aduh, Bu, periksanya. Nuhun, sok tiduran heula Abah. Angguhan Abah teh naon? Aduh Bu, angluhana ieu pestolna lemah Abah mah. Aduh. Aya deui Bah di angguh. Aya Ibu encok. Encok. Supaya bisa nangtung deui Bu. Kumaha? Aduh. Aya deui Abah? Entos. Sakitu penyakit Abah mah. Kumaha carana supaya nangtung deui, supaya endah. Coba diperiksanya, Bah. Nya sok. Aduh. Aduh. Jadi ieu henteu, Bah. Ai ke kamari mah henteu teu kieu. Ai diperiksa ku bidan mah nangtung. Aduh. Punten, Pak. Iya. Kumaha? Ieu angguhan pasienna. Oh, atasnya mesti periksa. Ayo, Kin, abdi ka ditu. Oh, Bu bidan ka mana kebel amat. Tadi mana nyekel. Aduh. Iya pasienna, Bu. Nuhun si Abah. Bah, kunaon, Bah? Aduh, iya Pak, aduh, boga penyakit lemah neuneut. Oh, lemah neuneut. Lemah neuneut Ayo, mah bisa. biasana kana pakaya ya, Bah. Oh, aing bisa nangtung deui. Ai nu nangtung naon, Bah? Iya dicekel-cekel tadi ku bidan, diperiksa. Berarti cager ieu pakaya. Aduh, henteu kamari megang henteu. Coba mun dicekel ku abi bisa lulus deh ya. Ulah. Suntik bae belum suntik. Aduh. Suntik. Bu bidan, Ulah. Ulah disuntik, Bu. Sinah leuleus, jangan nangtung bae. Ieu nu hideung apa nu beureum? Aduh. Hideung, hideung. Gede amat. Aduh, Pak. Tah. Iya, Bah, tah. Gede amat ya tembung. Embung eh, embung malah nangtung deui. Suntiknya, Bah. Embung. Nah, sinah sager, Bah. Aduh. Aduh. Oh, jadi cager ya. Embung. Geus kieu bae, embung aing nangtung embung. Oh, teh dah ya si Abah ya. Aduh, embung. Nek bohongan ieu nya, si Abahnya. Suntik lagi gede embung. Ampun, ampun. Waduh. Kumaha Jakar? Mantep dokterna. Aduh, enak di ditu. Nek heula wae nya, nek bae nya. Kumaha gituan. Anu mah. Jakar. Aduh, aing mah bisa balik itu bukan di deudehan mangkading. Aduh, jauh bae. Aduh, dipanggil, Neng, dipanggil Abah. Oh, Abah dipanggil. Aduh. Aing Aduh, ulah tunggal cekel, Neng. Aduh. Assalamualaikum. Dan Waalaikumsalam. Tas cuci tangan, Bah. Jajan. Hayu diantar. Aduh, ka mana kitu kudu? Aduh. Aduh, cekelkeun ieu dan. Aduh. Aduh, ngalelet ieu. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Lain ngala wudu, Bah. Cuci tangan. Cuci tangan doang goreng. Waduh, cuma kita sholat di jero. Aduh, adeukeun. Kumaha deui, Bah? Buat. Sok mangga, Bah, tiduran heula. Di dinya, Abah. Aduh, empuk amat di duangna ya. Duangna si Jakar di dieu ieu ngeunah nasina teh. Aduh. Oh, sare Abah di dieu. Nuhun. Aduh, yang geus teu kuat puguh keur Abah Sapri, keluhanana? Aduh, puguh ieu teh ngaleuteur bae bidan ieu satupingan doang mah. Pokona mah ti handap nepi ka luhur jeung pangkur ya rarasan ieu. Aduh. Terus aya deui keluhanna? Wah, aya eta doang ah. Oh, muhun antosan heula nya, Pak. Oh, iya, iya. Aduh, lah, Bu. Aduh. Aduh. Iya, Abah, suntik bae langsung, Bah, nya. Aduh, ulah pakai nani suntik naon. Pokok gede amat. Aduh, sieun Abah. Eta kan cenah tadi cek Bu Bidan cenah. Apa keur budak ngelawan bedog juga kalawan nu kitu mah abah terbang. Aduh. Cenah eta nyeri sukuna. Tadi mending suntik bae, Bah. Geus, kagur. Rek balik bae Abah mah si Japra di ku aing Oh, iya mah abahnya. Aduh. Aduh. Aya apa kunaon? Mantap abah yang balik bae cager tuh, tuh cager tuh. Naon anu mantep abah? Aduh. Iya aki-aki boloon eta mah he. Aing deui ieu lah aing periksa. sendiri ya. Nuhun. Kami hiburan lah. Oh iya teteh mau untuk main-main. Mohon. Emang berapa tahun teteh umur? 27. 27. Ai keluhan naon deui selain teu main? Eta doang, teu main-main itu bagus salaki bae. Antosan heula nya teh. Mohon. Saha deui ieu Bu Bidan? Nu datang ieu. Muhun tah si teteh cenah ge. Oh, ieu masih teteh. Muhun. Oh, tadi maki-akinya. Aing dokter kasep amat. Eta naon pan di bawah? Iya, anu henteu head-head ieu. Muhun, iya. Ya ieu geus beureum kana bajuna segala. Atuh ieu mah baju Pak, lain getih. Kana biwir segala beureum. Ai eta naon atuh di bawah? Atuh jeung nyuntik. Ya aing mah lupa ya mending disuntik ku nu bapa. Oh, atuh teh endah eta mah. Ieu Kudu di kasep. Kudu ditancikeun ieu berarti. Geura atuh Pak Jeksi, Jeksi belum ngajeksi, tapi aku Jeksian pitu. Iya, teh endah ieu Bu Bidan. Ku Bu Bidan teh suntik. Geura atuh ku bapa bae. Moal endah ku Bu Bidan bae. Ku dokter kasep. Emang aja, belum disuntik mah. Geura aja. Teh mau kasih cager ieu mah. Ya aing dokter lagi galak. Ih, kumaneh.